Petugas gabungan anu ngawengku Polres Sumedang, Kodim 0610 Sumedang jeung Satpol PP Sumedang ngabuburak warga nu masih tingrariung di sisian jalan di Sakulia Kabupaten Sumedang sarta nyemprotkeun disinfektan make mobil water cannon di sapanjang jalan protokol Sumedang. Dina nasena-nasena eta hal teh dilakonan pikeun nyinglar sumebarna virus corona. Petugas gabungan anu ngawengku TNI, Polri jeung Satpol PP Kabupaten Sumedang ngabubarkeun warga anu masih tingrariung di sisian jalan di Sabudeureun Dayeuh Sumedang. Warga anu masih ngalariung di sisi jalan kapaksa dibubarkeun ku petugas ku cara nyemprotkeun cairan disinfektan ngagunakeun mobil water cannon keur nyinglar sumebarna virus COVID-19. Kapolres Sumedang AKBP Dwi Indra Laksmana ngebrehkeun eta kagiatan teh dilakonan minangka tarekah pikeun nyinglar COVID-19 di Sabudeureun Kabupaten Sumedang. Virus corona ini masih mewabah, ya mudah-mudahan ini cepat berlalu. Intinya kita himbau kepada masyarakat, sesuai dengan maklumat Kapolri, ini dilarang untuk berkumpul atau berkerumun. Jadi kita himbau untuk kembali ke rumah lah. Tidak ada kegiatan yang betul-betul penting, ya tidak usah keluar rumah. Masih cek AKBP Dwi Indra Laksmana, petugas gabungan bakal nyorang prak-prakan nyemprotkan disinfektan kalawan mayang, sangkan mampu ngungkulan beki sumebarna COVID-19 di Sabudeureun Sumedang. Diki Guntara, Bandung TV.